Naon jalan dieu kurusukan biasana kita jalan dieu jelema teh. Aduh, aing mah eta. Rek ka mana dieu teh teh? Jalan Mang dieu. Sueb, aduh. Iya, non teh gang itu ku lurah cenah keur dicor. Oh, palingan atuh. Oh, urang kakarak ka dieu mah nih. Oh, oh, eta liang teh ngajo, ngajo. Hah? Ngajo. Nah, gitu. Heeh. Lain. Apa apa Pangnuyurkeun atuh ieu tongkat teh kieu. Urang kagok itu keur aya perlu heula. Pokona mah kieu we. Engke meunang dua lengkah deui tah. Belok ke kiri, ka keka ka belah dieu. Ngajo, tadi ngajo aya susukan eta aya ieu aya aya susukan leutik. Ya, oh, tadi. Heeh, Baik, baik, baik nya. Heeh, nuhun Mang Sep nya. Heeh. Mang Sep mah jenah pangnuyurkeun. Hiji, dua, susah kenca cenah nya. Mang Sueb mah teu eucreuk naon teh. Ah, aing ah.